ikan sapi. Kemana? Enak adiknya ke anak. Hah? Anak? Enggak teing. Hah? Enggak teing. Atuh ku gue tanya nelfon sapi cina ilikan. Ilikan apa nak? Sapi. Sapi nak. Dijual. Jual? Kalau kamu neteran. Adik ngilikan sih, ngilikan naon? Ngilikan sapi. He, diilikan naon sapi na? Dijual. Yeah. He, sapi na kunah diilikan teh. Dijual. Aing ngilikan naon? He, sapi na naha? Dijual sapi teh. Heeh. Itu maksudna. Terus? Ya orang suruh ngilikan, da orang bandarna. He, sapi na kunaha? Dijual teh kunaha naha? Tadi cina ek ilikan. Ek ilikan sapi, ek dijual, sugan rajin ke harti hargana. Nah maksudnya, ngilikan naon na sapi na. Sapi. Tenaha-naha, ek dijual. He, tadi sih ek ngilik. Ek diilik. He, ngilik naon na. Dah. Ek diilik sapi na. He, maksudnya teh sapi. Sapi. Ek ngilikan sapi lain. Nah, sapi nak kunaha? Ya kunaha naha? Nah, ngilikan naon? Ngilikan sapi. Ya. Lagi jamaah eta. Abang tuh. Hei. Ayo, tepukuh. Kurang ayeuna mah da kana bandar. Mana naon? Sapi. Hah? Mana sapi? Sapi. Heeh. Nun di. Tu tadi. Ka mana ayeuna? Ngilikan sapi. Oh, ngilik naon? Ngilik sapi. He, ngilikan naon na sapi na? Ngilikan sapi na. He, bisa non ngudi ilikan naon na? Sapi na. He, sapi. Ek diilikan. Diilik. Ngilik naon na? Ngilik sapi na. He, sapi na kunaha? Kunaha. Aya jama. Oh, itu pugu. Hah? Dagoan ku jamana? Ku sapi. Dagoan ku sapi. Nun. Wah, tuh. Ada ya salamnya? Sapi.